curigai mas. Hey, yang punya lagu boleh sini ya. Si Aca dikit-dikit lah curiga. Ayo sini Purunyus. 10 ribu. 10 ribu uang, 10. Hey, Burkadia. Kelana. Masih kelana-kelana. Suwale di galeri. Boleh nanti dilihat di YouTube kita ya, ada kelana ikut lewat sana. Sini, tapi kaduka pegoannya, boleh lakukan. Kurang kenceng bu, keprokna, kurang kenceng bu, kurang tarik keprokna. Dasar 11 dua liku. Jongjong dan tak ayah pemajikan, tak ayah sedih caranak. Tapi kau kataku, kelopak ke dunia 50 ribu, ayo mabung 4 ribu mah rugi sih ya. Jatik HBG itu cukup tuh, mabung ke dunia 50. Dua kali mana kenal lagi, kuring hi. Gara-gara sering kegodah, kula lagi. Dicokot lagi di tongkongan, dicokot. Aku jadi bucur helah kan. Wow, wow. Gara-gara sering kering kulalaki dua kali menang kulalaki misi sirikan si A'a lah isoeng si A'isoeng lu misi cakep dia ketinggalin ku SCTP Parido Rino kulalaki sering tahun 50. Yo yo nyahana si tongeng-tongeng hanas ditangkepan. Ha cek abike. Ayo dibikin 5.000. Bujur teh ben dimu murah. Nyaho mah abi. Dadae kana 5.000. Kayak nomor di 2.000 ge bikeun teh naon. Kan abi biasana 2.000, 5.000 mahal teuli. Kulahan. Kan eta nu 50 ambung ah abi masuk ka impikeun. Pak Komis. Hanyo ngadatangan sia kana mimpi. Lu 50 ambung ka dieukeun keur meuli beas. Ibu, ari nu nepe gaduh istri apa duda? Oh, eta bututna sia. Ibu nyangakeun gugunyang we ibu ye jeung weut Bu. Abi mah dititah. Abi mah dititah. Abi mah dititah antuy. Tu apol. Abi mah kamal. Iya, da si ibu mah pasti jujur. Ibu dipiwarang apa henteu? Tuh. Nya da abi mah amal. Batak bae teh nyawer oge sok ka dieu teh era mah. Oke, Bapak Haji makasih Pak.